Emang Tapi asa di dieu. Fresh. 3 juta teh. 3 juta nu kahiji can tapi mobil, motor. Fortuner bae 3. Om Fortuner jadi. Hebat tuh sih. Urang teh bayar 5.000 beli kupon. Oh ya Allah. Oh, 5.000. Sebelum pentas ngopi dulu guys. Ngopi. Ya, aya angin dia mah. Sami itu ke Pak. Aya angin itu. Oh, aduh, gede. Sarua eta nya. Penting aja kan dari tutupan heula haja we. Haja. Heeh. Mamile, mamile, boga eyeliner teu? Kan si Bunda kan eta teh. Teu boga eyeliner mah. Teu bisa ada makina. Dulur baraya-baraya enak alhamdulillah suasana di Majalengka teh karalesan nuju cerah. Disebat cerah nama jadi angin teh mani aduh ngagelebug nya tiris. Tapi raos pemandangan di Majalengka teh waas endah kacida. Katingali di paliwetan pamonuman sorong panon poe kitu nya. Dibarengan angin ngadilingding ngahiliwir meni tiris, dibarengan ngopi meni raoseun. Iya kopina kopi iya geus we seueur da mameuna mah gampang. Nyusul. Katingali ti wetan Gunung Ciremai, kulonna Gunung Tampomas. Mapahayu urang Majalengka gunungna anu tos ti kapungkurna gunung angin Majalengka mah tos sabiwir hiji. Kararasan ti palemburana hayam kongkorongok mana aduh resep nyerang hayam kongkorongok mana hayam kongkorongok teh eueuh nya. Teras deui di pasawahan sora bangkong bak kangkengkong tepi ka bangkong budug pokok oge nyondong. Alhamdulillah. Lah sakurilingeunna pagunungan jeung pasawahan teh kakuping pisan suanten manuk meuni larecet alhamdulillah teu paling bumi ieu ge. Neng Leli manukna larecet tah cicing mah tah manuk teh. Aing teh. Pira orang? Pira aing mah. Ulin mah ya aing keur ulin mah beureun jeung teh. Alhamdulillah. Katanena katingalina subur makmur. Insya Allah katanen tanena kacana hasilna biasa kapeserkeun ka sagala hanteu. Marga punten da ayeuna mah nuju nu dangdan jadi diwawancarina gen ke pas tos sakitu bae lah hatur nuhun. Nuhunkeun dukunganna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.